Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil merdih Dinas Kesehatan sangkan Lewi Iyatna nalingakeun sakumna potensi penyakit global. Salah sahijina nyorang koordinasi jeung pihak imigrasi. Lianti eta pihakna kedal instruksi ka Dinas Kesehatan di Kabupaten Turkota sangkan laporan umama aya anu kaidentifikasi boga gejala anu sarua jeung nu nandangan corona. Minangka tarekah pikeun nalingakeun leuwih iatna kana asupna virus corona di Jawa Barat, Gubernur Jawa Barat nyorang koordinasi jeung pihak imigrasi. Dina sawatara tempat akses asup kawas Bandara Husein Sastra Negara Turta Kalijati, prak-prakan panalingaan leuwih diwegantur di rekepan. Dirina miharep ngaliwatan koordinasi turta instruksi jeung mangpirang instansi anu boga wewenang, Jawa Barat bakal aman turta bisa dikadalikeun. Kita instruksikan Dinkes untuk mewaspadai semua potensi-potensi penyakit-penyakit yang global ya, ada yang dari Cina dan lain sebagainya, terutama koordinasi dengan imigrasi, karena titik-titik masuk seperti di Husein, di Kertajati itu juga kita lakukan penguatan dan pengetatan, mudah-mudahan Jawa Barat aman terkendali. Tepi ka kiwari di Jawa Barat taya warga anu kadeteksi katarajang virus corona. Sanajan kitu Ridwan Kamil medalkeun instruksi sangkan Dinas Kesehatan Kabupaten Turta Kota di Sakuliah Jawa Barat saganjangna laporan upama aya anu kaidentifikasi nandangan gejala anu sarua kawas anu katarajang virus corona. Budi Hartati, Bandung TV.